Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sim kuring Wahyu Rohe saja mundut dukungan ti palawargi sadayana ieu nya, utamina keluarga besar Jawa Barat sareng keluarga besar Wahyu Rohe Channel, oge keluarga besar WR Musik Bandung. Pokona sadayana nya, pokona sadayana nyuhunkeun piduana kumargi ke tabuh 10 di dia namanya ayeuna tabuh 7.30 enjing-enjing kita bisa 10 baris diayakeun gladi bersih atanapi saur urang dieu mah cenah dress rehearsal kumargi engke wengi baris manggung gamelan degung, gamelan pelog, gamelan selendro baris manggung di dunia internasional Beach College, Lewiston, Amerika Serikat. Nya anu bakal di live streamingkeun, disiaran langsungkeun secara internasional. Tah, upami bade nonton enjing tiasa nonton dina tabuh 7 dinten Sabtu. Ari abdi mah mainna engke dina wengi ieu gitu. Oke, ke linkna ku abdi di kintun-kintunkeun nya, mangga. Pokokna mah piduana supados Sunda nangtung manjang ngabuana di dunia internasional. Hiji deui, Sunda jelas mendunia.